Aing jujur sia. Oh, nya aing mending kudu jujur heuh. Oh. Dung. Dung, dung. Mak, boga anak deket geulis. Bagor, ini mah sampah. Heuh, ceuleuh jerikna maksudnya gaji naon? Yang gaji duit, yang duit. Atau tak tadi ngomong. Aduh, sama aing mah nyokot gaji ieu we. Gaji gaji we. Jika jelas gajihan gitu. Eh, ampun atuh pangcan turun kitu bejakeun. Kalau ngikut poposeran gitu ka aing. Allahu Akbar, alhamdulillah. Enak, Ceng. Udah keprek. Waalaikumsalam. Nah, assalamualaikum. Eh, sia teh maaf balik ieu. Pasek. Eh. Eh. Ngarangan we, satu lebih. Alona mah. Ih, ini masuk pinter. Dengan duit lagi nak utang. Kumaha? Jadi wae di bocah.